gening para mitra teu karaos dongeng nu judulna nyaeta Aom Joher karangan Bapak Tatang KS. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun aca dongeng nu katunda etang-etang hiburan pangbeberamana. Carios nyambung judulna Aom Joher, mugi-mugi katampi kalayan kabingahan. Salajengna para mitra sabada namatkeun bagian ke-28, ayeuna Mang Jaya ngahanca bagian ke-30. Carios nyambung judulna Aom Joher, mangga kasubri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi di mana we ligihna nu sami-sami ngabandungan dongeng. Mang Jaya ngaturkeun nuhun janten ai dongeng ti Mang Jaya mah seueur modelna para mitra. Aya non teh patulapan tali sareng urusan gelut aya. Atuh anu urusan rumah tangga seueur para mitra. Atuh cenah urusan nu aya bangsa siluman aya para mitra dongeng kitu nya. Kitu mah nyangkakeun bae. Nu silat pun kitu keneh kitu aya. Dongeng judulna Aom Joher karangan Bapak Tatang KS. Dina bagian ka-30 urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Aom Joher. Ieu dongeng para mitra ayeuna nincak bagian ka-30 dongeng ieu karangan Bapak Tatang KS. Aom Joher harita tatanya ka Aki Doing ka Banjaran. Samalah harita para wargi sadaya geus ngobrol jeung Aki Doing. Oh, jadi ngarani lain teh Joher? Ye kisanak, lamun nyarita jeung Aki ulah sok saeun tah. Sabab geus Aki-aki mah beda deui jeung ngarola keneh. Hari ceuli Aki-aki mah lamun aya nu ngomong tarik teh sok aja lengeng, meni asa bejad kana kekenangan heula. Nu anca we ngomong jeung Aki-aki mah. Nu halon lamun dina ngawih teh mah ngagalindeng halimpu. Ngarah ngeunah kadengena, ngarah babari ka hartina. Ngan ulah laun teuing anu meujeuna we meujeuna ngagelesar kana ceuli. Samodel kamari ieu aya sema awewe meuni gumuleng. Kulitna semu koneng halisna ngajeler pae. Tarang teh jaman terangan, irung meuni bangir ya pendekna wajak giung neulina oge. Sakitu eta awewe satagad-tagad dinya nyeri cenah ku salakina. Heueuh ceuk deka masa kurang kumaha awewe samodel kitu. Ngomongna ge meuni ngagalindeng kadenge kana ceuli meuni ngagelesar. Nya di kampung ieu mah awewe model kitu kisana lain ngahinakeun ka urang ieu dah heueuh jeung saanyana ngundang dua beuting di dieu ge ku Aki dimandian ku cai kemang mangkaning ti beuting keur ngebrak bulan dimandian ke dinya we dina panyaweran make samping manina kitu make baju aduh saking kitu teh gaduh ngamandian awewe teu make naon-naon sok atuh ngalalapar kana dhuwur kitu cek Aki para mitra sadaya. Cik Aki Doing ngadon ngocomang sorangan. Sedeng Aom Joher sakitu geus lila can ditanya-tanya pamaksudanana. Atuh Aom Joher ngagerendeng rada keuheul. Ih sugan Aki-aki weureu ieu mah ngadon ngeceblok we sorangan. Lain buru-buru nanya kana maksud aing. Tapi ayeuna mah alhamdulillah salakina baleg euy ka Wasasari. Atuh maruna nu ngora geus diserahkeun cenah ku salakina. Atuh isukna Aki diangkir ka imahna di dayeuk kana mobil sagala. Datang ka imahna Masya Allah. Aki disuguh dahar jeung leungeunna mun hampir sameja gede. Ceuk teh mah kudu kumaha aing ngadaharna dengan kejo. Meuni sababaraha rupa. Ngan eueuh teh cobek belut teh jeung kere belut ka beuki dewek. Ceuk Aki Doing terus ngocomang sorangan. Atuh kapaksa Aom Joher nyarita bari diuk nangiseun ka hareup. Ki, ari abdi di piwarang nongton wae, lalajo naon? Mun eta we Aki teras-terasan sasauran abdi mah teu acan ditaros-taros acan ku Aki. Baru can ditanyanya. Nah, atuh lain ngomong kita tadi maneh teh. Teu puguh deui. Ari kitu aya naon maksud kisanak datang ka dieu teh atuh? Cek Aki Doing kakara nanyakeun kana permaksudan Aom Joher. Nu mawi kieu ki sangem paripaosna tebih teu weleh disungsi, anggang teu weleh diteang. Dibelaan leuneur-leueur kunang euteuk poe kunang damar. Sanaos bari teu acan terang pisan ge dibelaanna naroskeun ka sakur nu patepang di jalan. Bagi jeung muning. Nanyakeun beuleunya ka muning. Ah Aki mah, teu ari ka muning mah ki. Ieu mah naroskeun sotenan. Ka jalmi we kitu.
Dumai bieu we cek ilaing bieu dibelaan nanyakeun ka sakur nu paamprok di jalan disangka ku deka kamuning-muning atawa ka doma-doma ditanyakeun geus kitu kumaha maksud ilaing pok-pok geura jentrekeun atuh ulah make loba raehan basa sagala kawas pangharang suna we ilaing mah mun kitu pangarang kitu jiga bapak tatang KS diraeh ngomong atuh luwih ti ku tukang dongengna dina radio ngomong jaya sok loba raehan sagala ilaing mah langsung etok moh jeung dewek mah maksudnya mah saperkawis tah tong make saperkawis segala lah jadi 2 perkawis 2 kali perkawis singkat we ngara babari ka harti ku dewek tong purkoas perkawis jeung dewek meter we langsung kana pokok pangkalna we kitu cek Aki Doing nyempat kana omongan Aum Joher akhirna keur Aum Joher jadi hayang seuri nu ponok ieu nu ponok we tapi ka harti langsung tong make dekeng Aki Doing tihara rese geus aya pananya kitu mah Aum Joher ngadadarkeun permaksudanana saperkara hayang diubaran awak kadua perkara hayang gampang usaha ari Aki Doing sajareuning Aum Joher keur nyaritakeun maksudna teh gawena melenguk we bari neuteup kana cai nu geus sadia ti tatadina dina jajambaran tutas Aum Joher nyaritakeun maksudna pok Aki Doing kakara nyarita deui bari rada sura-seuri jadi kisahna teh urut jalma teu kurang kudunya barana dina pelengan Aki mah kisahna teh wah jalma juga aduh jalasna mah urut jalma jegut teu kurang ku ahli hadunya ceuk paribasana hurung nangtung siang leumpang bro di juru bro di pantau ngalaya di tengah imah Aki Joher bener-bener wacis nyaho kana kaayaan jalma atuh Aum Joher rada kaget pokne malam salaresna Aki upami dipercanten mah sakitu tahun abdi kantos ngalaman teu kirang ku sanang pangan mali galuh padagang ya kana welasna jalmi teh mung sabada pun bojo ngejat teras tunggara cek Aum Joher teu ngajelaskeun ari asal muasalna beunghar mah tumali kitu mugi Aki tiasa narekahan sabaros abdi pulih deui tina perkawis pakasaban tetebihun sabaros anu kapengker-pengker atuh ulah repot-repot teuing we Ki sareng sakantena nyuhunkeun dipanglandongankeun ieu awak karaosna asa marerang ararate mangsa karaos teh dugi ka teu kieu teu pareurih atuh mangupami karaos teh pokna deui bari neuteup ka Aki Doing nu keur gogodeg bari tetep mencrong kana cai dina jajamaran ari nurutkeun itunganna Ki mah tina perkara kahirupan kisana moal bisa samodel nu geus-geus paling-paling ukur bisa dahar sabopoe cak kitu Dupi ieu panyawa tiasa sae atana pintu Ki ari Aki mastikeun mah teu bisa kumangke we di mana diubaran mawa menyanda henteu minyak seungit henteu kemang warna 7 henteu ye mun sagala teu mawa ilaing mah atuh rek nganahaon bae ge ka ieu mawi tadi ge disangemkeun Ki abdi teh nemean pisan dideuheus ka Aki teh yen teu acan terang naon-naon nu kedah dibantun ku abdi tumali kitu bade nyangakeun we ka Aki kajeun ari kitu mah keun urang kolah-kolah we di dieu nya supaya aya sesa kemang urut hemah nu kamari nganu ayahna ilaing kudu hees di dieu sabab ngubarana teh kudu penting sajabat eta lamun aya itu ieu kudu tanggung jawab insyaallah ku Aki rek diubaran sugan diparengkeun panyakit lain bisa cager deui kawas sasari segadinya ngasola ke Aki rek balang siar pisarateun Aki Doing nguniang nangtung tuluy ngoloyong ka dapur nyarita nama rek nyiar pisarateun keur Aum Joher gerendeng Aum Joher ngagerendeng jero dadana pasemon semu anu bingung cingan sugannya Aki Doing kasebut dukun lepus para giji sakti da tadi geus bisa nyawang kana kaayaan aing ka tukang-tukang geuning make nyoho urut jelema jegud ngan aya ku teu kaharti ku aing naon nu dimaksud ku Aki Doing nyebutkeun lamun aya itu ieu kudu tanggung jawab narek samodel geus kitu samodel baheula aing jarah ka leuweung tiis lah bingung-bingung teuing kumabehna we dah lantaran baheula ge aing bisa jadi jelema nu cukup kudunya barana lain munjung tapi jarah cenah eta kamari ieu aing HS di hiji Yongko aya soratan pajirim nu ngakukeun si Mayang Sari majarkeun aing kawin ka siluman orai kalawan ngawujud sawujud jeung manehna eta mah sakadar dedengean we aing da sapiraku si Mayang Sari kasebut siluman sabab salila dipihukum ku aing bisa ngabulaan sabodel manusia tapi teuing lamun si Mayang Sari paeh kasarad mah bisa jadi ngaririwaan ka aing
masih ngerek ngariwaan daing memuasieun ku riwa komo ayeuna mah aing boga di pamuntangan dukun lepus aki doing kitu para wargi sadaya gerentesna hate Aum Joher nu teu karasa waktu geus nincak kawanci magrib di luar wawangunan katingali geus harieun soraga anggeus mimiti reang beuki lila beuki reup-reupan akhirna sabudeur madhab poek mongkleng kateureuy ku beleg-begna peuting geus teu aneh kasebut para mitra ti pakampungan reup magrib teh geus jempling eueuh jalma nu kumalampreng saurang-urang acan kabeh geus pada narumpi di masing-masing imahna wanci isa harita Aum Joher dimandian ku aki doing ku cai kemang hanapeun panyaweran cacakan dimandian ku cai saemer meningad ngadeg-deg siga nu kabulusan karasana ku Aum Joher cai anu meunang ngajian aki doing meni nyecep teu beda ti es taksiran pangaruh tina elmuna memang ceuk nu geus tatama ka aki doing kacida wacisna nu boga panyakit naon bae oge sareatna diubaran ku aki doing sek tuluy cageut sabada aki doing ngamandian Aum Joher koloyong ka dapur nyampeurkeun ka Birumsin suana nu keur nyangrai suuk tina paso make keusik badan ari maneh boga lauk di mana si Rumsin cek aki doing samarukna Birumsin keur ngagoreng lauk naon ari uwa geuning kadeuleu ku kami siga keur ngagoreng aing keur ngagoreng lauk keur nyangar suuk kumaha pangdenge keur ngagoreng suuk ari sia lalampahan teh tuas deui hidang si Rumsin kawas nu geus eueuh hakaneun kuuk digoreng sia cing adulah sagala dihakan deung barina ge teu umum teuing teu mubakat kuuk dihakan mun beuri sakalian hakan ku maneh deuleu cek aki doing salah reunge disangka Birumsin ngagoreng kuuk padahal nyangrai suuk lah anger si aki-aki mah geus datang deui panyakit saliwangna teh batur nyebutkeun keur nyangrai suuk majarkeun ngagoreng kuuk lain ngagoreng kuuk ya mah uwa keur nyangrai suuk cek Birumsin nyarita tari oh baru teh keur nyangrai suuk nah atuh dieu nyane sia keur ngagoreng kuuk boro kami teh ku kami rek dibabetkeun heueuh ka aja deui keur nyangrai suuk mah pangmerekeun si kujang nu sidang ngopi karunya teu kitu pangmerekeun kejo bisi nglabareut urang mana jelema nu kitu teh wa cek Birumsin maksudna mah nanyakeun Aum Joher aing nyaritakeun mah ti jayeuh cenah ari kitu kumaha nya maneh naksir ih si wa mah sok ka mana-mani lain naksir eta kasebut urang kota tapi meni kitu meni kararucel beungeutna koromod kulitna siga malalekat kasakit naon nu kitu teh wa oh lamun maneh hayang nyaho eta teh lain kasakit biasa deuleu kasakit di bangsa juri atawa siluman cek aki doing rada haharewosan sababisi kadengeun ku Aum Joher Gusti nu agung auzubillahi min zalik paingan meni koromod kitu ari kasakit di bangsa siluman mah uwa nah tadina munjung kitu akwa Birumsin siga nu kaget nyaho teuing geus bangsa bodoh rek munyang rek munyunge ku kumaha dia kami mah tadi ge sakadar nulung ka manehna dumeh manehna men tadi bangluarankeun nganyeuh teh kami sanggeus ngamandian manehna asa teu gararenah wae hate teh Rumsin sok sieung dia Kimodin heueuh di Kimodin anu gering lantaran geus 3 poe ya Kimodin eueuh ka dieu piraku teu ngabejaan namun anu gering mah wa ngan kateuing teuing getang lamun keur loba gawe mah da kamari ieu nyaritakeun ka kuring rek ngaruang dapur oh sugan keur ngaruang dapur da ka kami ge kungsi nyarita sama rek nginjem tinggi cenah ngancan ka dieu isuk mah teh kumaneh deuleu euy ka ditu bisinya anu garering ari keur boga gawe mah kajeun cek aki doing ngoloyong ka jero dituturkeun ku Birumsin ngajingjing teko jeung sangrai suuk di wadahan kana piring seng harita para wargi sadaya Birumsin tuluy nyarita ujang sok kadinya ngarot wayahna di dieu mah nya da kieu geuning teu boga opi nu model cek Birumsin bari nyician cai enteh ngebul keneh kana gelas biasa tubuh lah ngarepotkeun pisannya teu ngariweuh ujang sok kadinya dikeureuy mangga bu tema Aum Joher koloyong Birumsin asup ka kamarna rek ngampih sabab geus peuting naker ari aki doing jeung Aum Joher tuluy ngobrol ngaler ngidul para mitra sadaya kumaha euy ayeuna karasana sanggeus dimandian teh kisana teu marerang teuing sakinten we ayeuna mah ki teu patos merang sareng teu patos pareurih upami sateacana mah dibakan mah meni asa teu puguh rarasaan nya merang nya peurih deui temal Aum Joher para wargi sadaya harita teh
rada marah mai samalah make jeung nyabakan beungeut sagala asa teu pati rarengkeng teuing. Tapi kumaha kira-kirana moal ngagagu keur usaha euy? Lantaran kudu aya 2-3 kalina di mandian oge. Atawa naha kisanak isuk page tore ka dieu deui. Aki doing neuteu. Pami sakinten aki teu ngaraos direrepot mah asa wios bade di dieu heula ki jalaran abdi teh kalitu ka dieu mah bilih aya pamengan. Oh jadi rek di dieu heula. Mohon bade di dieu we heula ki abdi teh kedah di Lanongan aya 2-3 kali mah. Uka aja narek di dieu heula mah. Wayahna ku aki moal dihormat sabab kaayaan aki mah batan sakieu. Kisana ku katingali mah dina manggih ngadahar wayahna henteu jeung lauk euy. Sawios ai perkawis dama dah henteu janten emutan ki. Masa naos dina henteu menakna ge utamina mah panyawat abdi tiasa ical. Oh hai ho. Aki teh rek aya tanyakeun euy ari kisana boga kene inung bapa. Ceuk aki doi ngalegot nanyakeun urusan inung bapana Aom Joher. Kantengan ya aya mah ki temal Aom Joher siga nu asa-asa. Syukur boga kene inung bapa mah. Ngan omat euy aki beupeut je. Ulah rek mopoheukeun, ulah rek tamelar kanu jadi inung bapa, komo kitu inung bapa nyane haraya kene. Sing mineng ngalongokan, jajauheun urang bisa nyenangkeun kuna jadi kolot ku harta bana atawa ku dahareun. Atuh mineng-mineng ku urang ilongokan. Nah sabulan sakali, nah 2 bulan sakali ulah beleng kuraleng deui. Sabab inung bapa teh beunang disebutkeun pangeran lahir nu wajib ku urang kudu dipunjung dipuja. Moal aya urang lamun syariatna we inung bapa nu ngalantareunkeun urang bisa kumelenang di alam dunya. Kapan tadi ge? Aya kecap inung tunggu rahayu baba tangkalna daraja. Munyung-munya ulah ka batu ka kayu. Tapi sakitu we amanah ti aki mah. Boga kulawarga henteu. Nu disebut keluarga teh anak pamajikan. Ceuk aki doing rada kapapanjangan. Menawi pun bojo mah parantos ngantonkeun temal Aom Joher luk tungkul siga nu ngangluk para wargi sadaya. Baru geus eueuh. Ari anak boga sabaraha hiji? Hiji-hijina we ki, awewe lalaki. Ki doing beuki talete istri ki temal Aom Joher teu tatag kalawan dipaparah sabab canyaho dirupa-rupana acan nu jadi anak. Sok dikiriman. Kantenan ki mung taratang tos kumayana we milik-milik abdi. Temal Aom Joher ngabohong, boro-boro geus ngiriman nempo kana rupana ge canyaho. Oh syukur. Syukur ari sok dikiriman mah. Ulah henteu dikiriman karunya komo kitu boga anak geus yatim. Ongkohan karunya ka ninina jeung ka akina ulah ngariweukeun kanu jadi kolot. Sabab anak urang kudu diurus ku urang. Ngan di mana jaga si anak boga deui pamajikan heug boga deui anak tinu anyar. Heuh mun kisana kidunya maneh maksudna kitu. Ulah rek ngabeda-bedakannya nu hartina kudu sarua. Ka anak tinu ti heula jeung ka anak tinu ayeuna. Kanu leutik kudunya aku leutikna, kanu gede kudunya aku gedena. Kanu prihatin kudunya aku prihatinna, kanu jemar kudunya aku jemarna. Lamun urang ngawila-wila ka anak, matak dosa. Sabab dihenteu-henteu ge tetesan geuti sorangan. Tetesan geuti kisana. Ceuk bari basana nu deog nu sengkog nu jemar nu prihatin ge sarua tetesan geuti sorangan keneh. Geuning awis sadapuran ge teu lantas kabeh sok rajeun aya nu bengkokna. Nog sasayang sok rajeun aya nu kotok bongkokna. Di manusia ge sarua teu kabeh anak jemar, teu kabeh anak jeneng. Sok aya we saurang nu prihatin jeung tunggara. Cenah lamun aya salah saurang anak anu goreng talajak, ulah dibalengan, ulah diantep heug bere atikan. Ku dasar lemah lembut ulah diantep karepna bisi terus kata lanjuran. Dasa wajibna kolot mere atikan kanu jadi anak tak kitu. Ceuk aki doi ngomongan Aom Joher. Sedeng nu diomongan mah teu lemek teu nyarek tongo we malengu. Duka ngaregepkeun kana omongan aki doing duka rumasa. Yen manehna tamelar kanu jadi anak, malah can nempo-nempo acan, kitu deui kanu jadi indung bapa. Joledar geus aya kana welasna tau. Tong baroni ngalongok atawa ngiriman teh mah teu surat-surat acan. Ai, sok adina diaro caina kisana. Tah geuning aya sangrai suuk dikeureuyeuk kadinya. Dan huntuan kene mah teurak meureun manasikeun aki buku si wungkul geus ngarot acan. Sok kadinya lamun geus ngarot geura sare. Pokna bari nguniang nangtung pangaki temal Aom Joher. Bus aki doing asup ka kamarna. Kalawan tekung si kaluar deui taksiran terus sare sabab geus peuting. Teu sakumaha lila Aom Joher sabada ngopi sangrai suuk terus ngedeng.
Di tengah imah teu make sanggel-anggel acan, ukur make samaksa lancar. Tapi kareupna Aom Joher sare meninga gebra. Isukna balik ti tampian Aom Joher ngarasa bunga. Nulain heureuyan sabab beungeut jeung awak teu karasa rengkeng. Henteu karasa arateul samalah kulit beungeut anu tadina malalekat ge. Ayeuna mah geus ampir morolok kabeh. Cacakan kakara di ubaran sakali. Ku ayana kitu bener-bener Aom Joher gede kepercayaan ka Aki Doing. Kasebut dukun anu wacis. Luhur ilmu jembar ku pangabisa. Nganya kitu panyakit ujub nama anger abongkena. Aya paribasa kuat adat batanwara. Kakara mending sakitu geges boga keyakinan bakal jadi jelema senang. Kalawan aya pikiran rek kawin deui. Sedeng inung bapana jeung anak nama teu dipikir-pikir. Sakitu ku Aki Doing geus diomongkeun oge para mitra. Geus diomongan asup tina ceuli kenca kaluar tina ceuli katuhu. Kocapkeun peutingan kadua. Sabada Aom Joher dimandian deui nu kira-kira pukul 9:30. Kabeneran harita malam Salasa, Aki Doing sisinarieun make geus ngampih ka kamarna. Duka keur sare, duka ukur kekedengan ngalempengkeun cangkeng. Kitu deui birumsin para mitra, sanajan manehna geus ngampih ge ka kamarna deukeut lawang dapur gawena hulang-hulang kawas aya nu dipikiran. Sakapeung goloyoh ngedeng sakapeung korejat hudang deui. Ngan kitu jeung kitu bae polahna birumsin peuting harita. Siga nu teu garena hate. Sabalikna keur Aom Joher oge dina peutingan harita ngadak-ngadak pitunuheun teh jararau. Dipeureum-peureumkeun ge waleh teu daek kreup. Temahna ngadon ngajejentul sorangan. Di tengah imah duka pukul sabaraha harita sisinarieun make kadenge sora anjing babaung meuni lambatna keur muraikeun simpena peuting. Hasya para mitra sadaya anjing babaung sora sirit uncuing disada. Harita munuk tubeuh ge para mitra malah ditema ku sora Korea. Sanggeus jempe anjing babaung make kadenge manuk sirit uncuing ngelak dibarung ku sora manuk tubeuh ditumbu ku manuk Korea. Atuh birumsin nu keur di kamarna dedeheman cungungung anjing babaung asa beuki deukeut ka imah Aki Doing. Oar-oar harita para mitra ucing oar-oaran nu disebut ucing garong teh geus kitu der ucing diadu dina golodog imah Aki Doing. Hus. Aom Joher ngahus-hus ucing bari mencerong kana panto. Jep ucing jempe kitu deui anjing. Kade teu kadenge babaung goloyoh Aom Joher ngedeng. Barang Aom Joher rek ngalayep pisan ditepas sada anu unggah kalawan leumpang. Palupuh kadenge rerekotan. Aom Joher beunta deui geus kitu sada nu kaketrok kana panto menitari. Korejat birumsin harita teh anu aya di kamar tukang ngorejat hudang tuluy ngoloyong ka tengah imah kasampak Aom Joher keur ngajajentul. "Ujahan, sada anu kaketrok kana panto nya kitu?" Ceuk birumsin nanya ka Aom Joher. "Mohon ka kupingna mah sada nu kaketrok, Bu." "Moal tamu mah kitu anu bade ka Aki." Temal Aom Joher. Gero birumsin ngagegero tinu ti jero. "Saha di luar?" pokna para mitra. Tapi nu digeroan mah para mitra teu nemalan malah jempe. Teu lila keketrok deui. "Ki modin kitu?" pokna bari mencerong kana panto. Keur kitu torojol Aki Doing kaluar ti kamarna. "Aki na teh nu keketrok kana panto keng 2 kali, ning disauran ku ibu teu aya nu ngawaler," ceuk Aom Joher ngabejakeun ka Aki Doing. Pok birumsin mairan. "Nya wah kukuring ditanya teh sababaraha kali eueuh nemalan wae. Disangka mah Ki Modin ti girang, tapi teu nemalan." "Oh, ku Aki ge kajenge. Cicing ge maneh mah tong kaluar montong muka panto. Keun ku Aki rek ising hadeupan. Siga-siga mah sia mah nu waris tampel ka Aki," ceuk Aki Doing atuh birumsin jeung Aom Joher. Ngarasa kaget ku ayana Aki Doing nyebutkeun aya semah nu baris campelak sagala. Na aya nu rek ngajorag kitu ka Aki Doing. Sanggeus Aki Doing nyarita kitu kadenge deui anu kaketrok. "Montong kaketrok wae andi ka deuleu. Naon maksud naon perluna los-los ka dieu? Teu diala, teu dionang. Nah dikira teu kadeuleu ku kami deuleu. Lora munur sia ti dieu. Balina ge tong icik hibung, tong ilung ateuy sagala kana urusan badur sia." Aki Doing ngadon ngomong sorangan. Bari dipalencerong ti birumsin jeung Aom Joher ujug-ujug cirihil sora awewe cicirihilan. Atuh birumsin jeung Aom Joher ngarasa kaget. Malating puringkak bulu punu ngadenge sora awewe ngahihih ditepas. "Montong cecengiran sia deuleu.
kau lagi nyaho Andika lain manusia biasa tapi jurig nyiliwuri setan mina rupa. Bener Andika jurig ha? Memang kaulah jurig ngatawa siluman. Pokna nu ti luar nyebutkeun siluman atawa jurig para mitra sadaya. Atuh ku dasar kitu birumsin muringis bari unur-unuran. Samalah Aom Joher mah ngorejat nangtung kadeukeuteun birumsin sigarek ngalalumpatan. Rek nanaon si Andika make jajampor ka tempat kaula sia jurig. Hayo geura nyikah. Kumayu wa sia wani-wani rek asup ka kaula. Cek Aki Doing siganu nafsu. Samemeh kaulah unur ti dieu. Kaulah hayang nyaho heula kana kalungguhan Andika. Dipiteskeun beung Andika sia ku kaulah aki-aki bau badut. Baga basia ngomong teh make rek miteskeun beung aing sakala. Naon kasalahan sia kaula? Wani kari kieu si beung sia jurig. Bongan Andika daek kadatangan ku si lalaki jelo. Ku lalaki jahat tukang nyerikeun kana batin awewe. Kata-mata ku Andika ngadon diubaran kesekna dieu. Cek sorat di luar tanpa jirim tayalian ti jurig cenah para mitra. Para wargi sadaya atuh harita teh. Om Joher ngaranjug kalawan boga timuru. Pantas nanyi ining pamajikan nu ti heula marakayangan sabab ngadenge beja nyi ining geus maot. Oh, beda kaula nulungan ieu jelema. Ari keur kaula mah teu nyaho jelema balik teu nyaho jelema jahat deuleu. Pokona mah satiap nu minta tulung ka kaula ku kula baris ditulungan. Sabab tu tulung kanu butuh tatalang kanu susah teu pilih bulu, teu pilih harkat. Sabalikna Andika make mika ngewa ka jelema nu ditulungan. Dasar jurig dasar setan sia hayo geura nyikah deuleu si iblis. Saha sia teh ha? Jeung di mana sia kanyang sia jaut-awut sia kuaing deuleu. Aki Doing tambah nafsu. Aki-aki bau badot sia. Sagede cingir wani ku kubuk ka kaula. Dikira kaula rek unur ku cara kitu sia. Aki-aki cacingan sia. Ieu bising Andika hayang nyaho ka ngaran kaula. Nu katelah mayang sari deuleu siluman orai ti guah leuweung tiis. Digaras sia hulu Andika ku aing sia deuleu. Digaras sia. Hulu sia Joher sakalian jeung hulu aki-aki bau loklok. Rasakeun ku Andika sia aki-aki bau badot. Tada ilmu kaula deuleu. Cek eta siluman anu ngakukeun mayang sari. Manehna niup ti luar para mitra sadaya sora ngaguruh kawas sora angin handaruan. Meman siluman sakti harita pantong ngajeblag. Muka kawas nu ditemrag dayagdag jungkel Aki Doing ngajungkel nangkarak bengkang. Kasered ku tiupan siluman mayang sari. Sok si Andika geura meta Andika ki bau badot. Geura ebrehkeun ilmu Andika nu luhung. Kakara ditiup sakitu geus ngahonyon kawas nu pehong sia. Rasakeun ku hulu Andika sia. Peledag kana bilik aya nu ngabeledug. Siga nu maredogkeun batu untung harita Aki Doing rikat luncat ka beulah kenca. Sedeng Aom Joher para mitra sadaya jeung birumsin harita teh mata simeuteun sabab manehna teu arawaseun ka siluman. Ukur kadenge ngomong jeung sora nu ngabeledag. Tapi Aki Doing mah bisa katingalieun. Ngajirim samodel wujudna manusia biat. Para mitra kaum dangu, kumaha harita para mitra Aki Doing. Aki Doing nafsu harita teh. Kurang ajar sia setan rasakeun ye. Aki Doing malas ngaluarkeun elmu cerit siluman mayang sari ngacerit. Tarik nakar terus gagarabagan tapi teu lila siluman mayang sari malik. Kalawan ngaluarkeun deui elmu panemuna. Leungeun duanana disolodorkeun ka hareup kitu de Aki Doing.
Para mitra Akidoing jeung siluman mayang sari pada ngaluarkeun sora. Duanana siga silih tadah sabrot tina leungeunna siluman mayang sari jeung tina leungeun Akidoing pada ngaluarkeun seuneu ting salebrot. Siga norek silih rera beungeut. Siluman mayang sari ngaluarkeun sora bari jeung ngajengkangkeunna awak curalit celegedeg Akidoing ngacuralit sirah ti dagor kana pihak. Modar sia ki bau kebo. Kabru Akidoing kawasul dipangpengkeun ngajurah roh di juru. Korejat Akidoing ngorejat sarta males ngaluarkeun elmuna. Harita teh cungkel siluman mayang sari sababaraha kali cungkel jumpalit. Kalawan terus ku Akidoing siga diseret nepi ka geblug siluman mayang sari ngageblug kaburuan. Jeleng Akidoing luncat ka tepas korejat siluman mayang sari ngorejat deui. Saberut siga ngaburakeun seuneu tina sungutna. Kitu deui Akidoing niup seuneu tapi nepi ka seuneu malik ngarerabkeun awak siluman mayang sari ulu jejeritan sakujur awakna. Katutupan ku seuneu gagarabagan ka ditu ka dieu. Awas yak ibu badot. Ayeuna aing eleh. Rumah saeleh ku kasaktian. Eleh ku Andika tapi rasakeun isuk jaganing pageto. Kaula baris males samalah nu ngaran si Joher kaula rek dicekek sia. Cek siluman mayang sari kasoran ku ilmu Akidoing. Terus mabur para mitra. Cungungung harita sora anjing nyungungung. Anjing babaung siga nu rek marengan kana ngejatna siluman mayang sari. Teu lila para mitra Akidoing. Unggah ka imah. Amekan ngahegap kesang meningoprot masihan sakujur awak. Sabab tas jojoh patutunggalan jeung siluman mayang sari. Gek Akidoing diuk bangun anu lungsenaker. Tuluy ngagegero birum sinu keur ngarempod. Nyarempod di kamarna jeung Aom Joher. Komo Aom Joher mah meni ngadeg-deg dumeh ngadenge diancam rek dicekek sagala. Rumsi cek Akidoing sanajan karuas kasieun aya keneh. Birumsin maksakeun maneh kaluar ti kamar tuluy nyampeurkeun ka jero. Samalah Aom Joher ge nuturkeun. Waktosna see para wargi.